Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wadia balad ate ofisial di manawe ayana. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah. Kalayan diwuwuh ku kobul anu maha agung, dibarengan ku pang ijabah anu maha kawasa, diiring ku kadedeh kanya gusti anu maha suci, urang ayana masih keneh tiasa ditepang dangu kendei. Dina acara anu matuh kamemet urang sadayana, nyatana dina pagelaran dongeng Sunda jejer carita si Bajing Bodas, ayeuna kantun bagian anu ka-5. Ieu dongeng si Bajing Bodas mangrupikeun buah karyana Kang Gakudi, Kang Galih Kusumah Dinata. Kangge Kang Gakudi ngaturkeun rewunuhun laksaketik kabingahan, rehna parantos ngintun ke naskah sekaligus ngawidian mamang kangge medar ieu dongeng dina channel Ate Official ieu. Atu sumangga kanu teu acan subscribe, geura subscribe heula, ngihilap di like, di komen anu saseueur-seueur nanya. Lainna naon mamang mah sok bingah kitu. Upami maosan komentar-komentar ti para wargi sadayana teh. Kalintang bingahna deui upami mah link video mamang ieu dipangeserkeun atanapi dipangbagikeun gitu. Carana mah gampilnya, kantun salin linkna teras dibagikeun dina media sosial. Tiasa dina Twitter, Facebook, TikTok, Instagram. Seueur lah media sosial anu tiasa diangge nge-share atanapi ngabagikeun link video mamang ieu. Mangga di-share sur sar share sor anu saseueur-seueurna. Atuh ngarah teu nyangkelong tingkana waktu, sumangga ayeuna mah urang lajengkeun deui dongeng si Bajing Bodas bagian anu kalima. Kamari teh dugi ka Badra bade tarung ngalawanan si Cengkrang. Kumaha salajengna sor cikopina betot simutna paganeula tali kolorna bisi morosot merezel morozol uzel uzelan di tengah jalan tumpak dung dung des. Badra kacida kagetna barang ningali beungeut jeung waruga eta lalaki. Tetela beungeut eta lalaki teh persis pisan jeung tangkorak. Badra gancang cumarita. Nyatang tuwe kula pipiluun kisana. Sabab geus jadi kawajiban keur kula mah tutulung kanu butuh tatalang kanu susah. Tembal Badra harita teh tetep bari tetep waspada. Si lain can apal ka dewek. Ieu jalmana pisan anu katelah si siluman tangkorak hideung teh deuleuh. Ceuk si lalaki cengkrang anu ngakukeun ngaran siluman tangkorak hideung. Paingan atuh ari siluman mah biadab jeung teu boga rasa-rasan pisan ka sasama. Ceuk Badra bari seringat gakak. Deuleuh. Mata kaina kene selain oge baris dihakan ku dewek deuleuh Badra. Cek siluman tangkorak hideung kitu nate bari terus we ngawurkeun sabang saning tipung anu warna beureum ka Badra. Puguh we atuh Badra anu harita can siap narima serangan anu kacida cepetna tur ngadadak model kitu. Hese pisan ningkahanana. Teu anta parah deui eta tipung anu warna beureum teh ngahanca kana beungeut jeung dada Badra. Wur, leng, leng, leng. Sirah Badra karasa liur lain dikieuna. Kitu oge dadana karasa eungah. Atuh dadak dumadak titinggalianana oge jadi parowek. Soloyong, jarigjeug, telideug, soloyong. Badra ngoloyong lantaran teu bisa nahan kaseimbangan badana. Atuk nama harita kene tuluy ngarumpuyuk lir kapas kaibunan rumpuyuk. Modar sia kurang ajar modar. Kitu ceuk siluman tangkorak hideung. Katempo bangun anu atoh pisan. Badra anu ngagoler kapiuhan harita teh tuluy we dipanggul ku si siluman tangkorak hideung.
terus dibawa ingka di etapa tempatan. Jorelak, jeleng, les. Cag, urang simpen heula kumaha kayaan Badra saterusna anu harita dibawa ku siluman tangkoraki deung. Ayeuna urang nyaritakeun heula lalampahan parta anu cenah arek ngajugjug ka Gunung Limus. Lalampahan parta teu karasa geus ampir kana sataun lilana neneangan Gunung Limus. Tapi nepi ka harita ngeunaan laratan Gunung Limus acan kapanggih keneh di mana saenyana ayana eta Gunung Limus teh. Sajroning neangan laratan ngeunaan Gunung Limus, parta tetela geus ngalaman sabaraha kali kajadian anu aheng. Tapi kabeneran lamun parta ampir kena ku balai, pasti sok aya anu nulungan, nyaeta si Tergos Biru teh. Tiap parta rek nganuhunkeun ka si Tergos Biru, manehna kaburung iles mantep. Kitu jeung kitu we satuluyna, parta jadi penasaran saha atuh ari si Tergos Biru anu sabenerna. Elmu pangaweruh si Tergos Biru teh tetela lain jore-jore, bisa disebutkeun sajajar jeung manehna. Pikiran parta jadi ngarancabang, katambah ingat we ka Nyi Anis, beungeutna teu waleh kokolebatan, imutna nu kareueut teu waleh kabayang. Jigana mah Nyi Anis teh ngarep-ngarep pisan ka manehna keur nohonan janjina teh. Sajalan pikiran parta jadi teu tenang. Keureutan beungeut Nyi Anis kokolebatan wae dina pikiranan. Keur anteng parta ngumbar lamunan, kadengi aya sora orok anu ceurik. Parta harita kene terus we luak liuk hayang jelas di mana datangna eta sora orok. Sing horeng geuning dihandapeun tangkal mahoni anu aya di sisi jalan. Harita aya saurang nini-nini anu katempona harita teh keur ngiuhan. Eta nini-nini teh keur ngusapan sirah orok bangun anu nyaheun pisan. Sedengkeun orok mah tetep we ngear ceuri. Tayoh nama hayangan nyusuan merenan. Parta terus we ngawanikeun maneh nyamperkeun ka eta nini-nini bari pok tumanya. Punten nini. Nah kunaon eta si jabang bayi teh ngadon ngiar wae geuning nini. Tanya parta bari terus dongko sabab manehna hayang jelas nempo beungeut eta orok. Nah atuh. Eta mah nini-nini teh jol-jol tuluy nyangangang ngambek. Kitu nate bari jeung ti popolotot sagala ka parta. Nyingkah sia iblis. Montong deket-deket ka kami. Nyingkah. Tembal sini ni bari tuluy cengkat. Puguh we atuh. Parta menikah cidaruasna. Basa sini ni ngambek kitu ka maneh nate. Parta gancang mundur ka tukang. Tapi kitu nate telila. Manehna tuluy maju deui. Bari terus we cingogo hareupeun si nini. Parta saterusna mah tuluy nyidik-nyidik kana beungeut eta orok. Si Nini anu harita keur ngambek mah diantep we ku Parta teu palire. Keur jongjon neuteup beungeut orok, cakakak. Kadenge aya suara nu seuri nyakakak ti tukangeun Parta. Parta ngarasa kaget, basa harita kadenge aya nu seuri ti tukangeunana teh. Parta rikat ngalieut ka tukang. Tapi jalma nu seuri teh kaburu loncat ka hareupeun si Nini. Nini-nini kurang ajar. Kadieukeun si eta orok teh rek dihakan ku kami deuleuh. Ceuk eta jalma bari rek ngarebut orok ti si Nini. Gantawang teh. Si Nini meni tuluy nyarekan ka eta jalma anu seuri nyakakak. Si Nini terus cengkat tina diukna. Kituna teh bari jeung luak lieuk terus we undur-unduran. Tetalangke deui brembeng si Nini lompat sataker kebek. Puguh we atuh jalma anu seuri nyakakak teh kaget. Tetalangke deui eta jalma langsung ngudag ka si Nini. Parta sakadapan mah ngan ukur olohok ningali eta kajadian. Tapi kituna teh teu lila
partangan sakilat ngebelesat loncat mudag si jalma anu mudag si Nini. Corelat jeleng. Sedengkeun si Nini harita lompatna beuki lila beuki tarik. Tapi ngan sakiceup jalma anu seuri nyakakak teh geus bisa ngudag. Ngan sakilat eta jalma terus ngarebut orok anu keur dipangku ku si Nini, terus ngebelesat kabur, lesiut gap corelat jeleng les. Barang katingali ku parta yen orok anu keur dipangku ku si Nini beunang direbut ku jalma anu tadi serinya kakak. Parta gancang ngajorelat loncat ngudag jalma anu ngarebut orok teh. Corelat jeleng belesat gajleng gajleng gajleng. Jalma anu ngarebut orok teh lompat bari mamawa orok. Si Nini ngan bati olok anu saterusna mah rawah riwih bari tulung-tulungan. Parta teh cicing gancang loncat ngajomantara. Mudak jalma anu mawa orok kabur. Ngan sakiceup oge, Parta geus bisa nyusul. Saterusna mah Parta teh tuluy ngabedega hareupeun jalma anu mawa kabur orok teh. Kelaanan baraya, tahan heula tahan. Tong sanggeunahna wae mawa kabur orok batur teh. Ceuk Parta, kituna teh bari rek ngarebut orok anu keur dipangku ku jalma anu malingna. Tetela wawasen eta jalma teh lain jore-jore geningan. Leungeun Parta anu rek ngarebut orok teh ngan sakilat dihancak ku dampal suku katuhuna saciut tuk. Dampal suku anu jebrang teh ngahakan pisan kana pigeulangan leungeun katuhu Parta. Ter. Leungeun Parta karasa nyeri jeung singsireumeun. Sabot Parta keur bongo, si jalma anu maling orok geus loncat kabur deui. Corelat jeleng. Si Nini Sarmi gening ngaran eta Nini teh anu mawa orok. Manehna harita keur kakaburan nyingkahan si lalawa hideung anu rek maling incuna eta teh. Ya, jadi si Nini anu mawa orok teh Nini Sarmi namina nuju lompat diudag-udag ku si lalawa. Si lalawa hideung teh keur ngalap ilmu sangaraga. Ilmu ti golongan hideung anu salasa hiji saratna kudu nguyup getih orok anu lahir dina malam Jumah Kaliwon. Kabeneran pisan incu Nini Sarmi teh orok ngajuluna malam Jumah Kaliwon. Puguh we atuh jadi inceran si lalawa hideung. Lemur Nini Sarmi di kampung Ranca Belut. Nini Sarmi kakaburanana nepi ka hiji kampung anu katelah Kampung Saroja. Dasar keur apes incuna anu dijaga-jaga teh beunang dipaling ku si lalawa hideung di Kampung Saroja pisan. Sanggeus leungiteun tapak jalma anu maling orok. Harita Parta jadi ngahuleng lajur urat reret ka sabudeureunana. Tapi tetela jalma anu maling orok teh geus eueuh di dinya. Antuk nama Parta nyamperkeun ka si Nini Sarmi anu keur di tariung ku warga masyarakat Kampung Saroja. Orok anu direbut ku jalma anu serinya kakak teh lapur dibawa kabur teuing ka mana. Nini Sarmi meningah reuk basa Parta ngabejaan yen jalma anu maling orok teh teu kaudag. Parta satulina mah nanya ka si Nini, rek kumaha atuh lampah saterusna. Dan teruskeun neangan orok mah teuing kudu ka mana. Nini Sarmi ngadonpok cumarita. Kan bae ujang, tong teuing dipikiran orok mah. Urang sanggakeun we kana maha kawasa. Nini teh ayeuna mah rek tuluy ngajug-jug ka kampung Cijame we kana jadi adi. Nyatana ka Kiai Burhan. Tembal si Nini Sarmi, tetela geuning eta teh lanceukna Kiai Burhan. Parta puguh we atuh mani curingak basa ngadenge Kampung Cijambe jeung ngaran Kiai Burhan disebut-sebut teh. Nini Sarmi ngarasa kaget basa Parta curingak kitu teh. Naha kunaon ujang bangun anu kaget ngadenge Nini rek ka Kampung Cijambe teh. Cek si Nini. Sumuhun Nini. Kaleresan pisan Kiai Burhan mah pun guru eta teh Nini. Tembal Parta. Oh, jadi kitunya ujang. Paingan atuh ari kitu mah. Cek si Nini Sarmi bari ngahihi. Parta ukur unggeut. Parta
Saterus nama nawarkeun jasana siap nganter Nini Sarmi ka kampung Cijambe. Tapi kisuhana kokolot di kampung Saroja. Anu ngaku kabeneran rek ka kampung Cijambe. Harita teh terus we ngajak bareng ka Nini Sarmi. Atuh Parta teu tulus rek nganter Nini Sarmi teh. Nyantuk nama Parta nitip omongan we keur ka Nyi Anis Incuna Kijaya anu kabeneran keur masantren di Kiai Burhan. Parta nitip omongan yen manehna moal bisa gancang-gancang balik ka kampung Cijambe sabab acan keneh bisa manggihan laratan ngeunaan Gunung Limus anu rek dijugjugna. Nini Sarmi ngaestukeun pisan kana amanat Parta. Insyaallah cenah eta amanat teh rek ditepikeun ka jenisna kanya nyatana ka Nyi Anis. Atuh Parta kacida pisan bungana harita teh jeung nganuhunkeunana ka Nini Sarmi. Nini Sarmi ukur seuri leutik nalika Parta nganuhunkeun ka dirina teh. Parta anu harita masih keneh keur neangan laratan ngeunaan Gunung Limus. Tuluy lumampah deui di satengahing perjalanan kusabab ngarasa lapar terus we manehna nyimpang heula ka warung sangu anu rek ngadon dahar heula. Sanggeusna aya di jero warung Parta pesen dahareun terus pesen lalawuhna. Harita teh hujan turun masehan taneuh anu ngebul jeung nyebor pepelakan anu gararing ka halodoan. Parta anu harita keur jongjon dahar meni ngagebeg basa ngadengi aya sora kacapi dibarengan ku sora anu ngahaleuang meni halimpu pisan. Gunung Limus, gunung nu nyamuni, kalangan ku mega hideung. Gunung Limus anu ngajungiring, tara pisan kasaba ku manusa. Gunung Limus, gunung nu ngandung Rusia. Gunung Limus prak gerak bebenah. Kularek datang mawa kabunga. Kitu hahaleuangan anu ngawih teh teu ngeunaheun pisan kadengena. Akur we jeung anu ngadongengna. Sanggeus babayar mah atuh Parta gancang kaluar. Hayang apal kanu keur ngacapi bari ngahaleuang teh. Barang Parta rek kaluar pisan, sukuna teu pupuguh jol aya anu mareng ngarengkas. Atuh pugowe Parta teh mani jadi leungit kaseimbangan badanna antuk namah blug Parta teh labu. Harita keneh patra rikat cengkat manehna hayang apal saha jalmana anu geus ngarengkas sukuna. Harita teh katempo ku Parta yen jalma anu bieu ngarengkas ka manehna teh saurang lalaki anu pangawakanana busekel. Si busekal anu diteuteupna ngahehe seuri bangun anu ngece pisan basa ningali Parta mencerong ka manehna teh. Si busekal langsung nangtung kituna teh bari ngabura beungeut Parta ku citeh ku cai enteh. Tapi Parta rikat ngalenggak ka tukang nyingkahan cai enteh anu diburakeun ku si busekal. Saciliut juralit Parta kacida ambakna tepupuguh direngkas jeung diburak ku si busekal. Parta terus ngadeukeutan ka si busekal. Si busekal ngan sakilat narajang ka Parta anu nyamperkeun ka manehna. Corelat jeleng siut. Parta gancang wae nyingcet nyingkahan panarajang lawan. Terus loncat kaluar ti eta warung. Parta ngahaja nyingkahan si busekal teh sabab hayang apal saha-sahana jalma anu ngacapi bari ngaheuleang teh. Si busekal barang ningali Parta loncat kaluar manehna oge teu cicing. Harita tuluy nyusul kaluar. Kasampak di luar Parta keur garo-garo sirah bari culang cileung bangun aya anu diteangan. Cakakak si busekal seuri bangun anu nikmat naker bari pok cumarita.
kencing gening si cakar heulang teh. Jeuk si Busakal sanggeus aya di hareupan parta. Lain kencing euy. Lain kecing euy. Tapi kula mah kaluar teh aya nu keur diteangan. Remal parta kituna teh bari tuli leumpang. Salese pisan rek nuluskeun lalampahanna sabab kabeneran hujan geus raat. Si Busakal beungeutna ngadadak jadi beureum sabab ngarasa dianggap remeh ku parta. Parta tuluy we indit harita teh ninggalkeun eta patempatan. Teu antap parah deui, curelat jeleng si Busakal ngagajleng terus loncat rek nyusul parta anu keur noyod leumpang. Sebrut. Si Busakal terus narajang ka parta ngarah pisan kana pundukna. Parta oge teu cileureun. Manehna sabenerna mah eta tadi oge geus taki-taki bisi lawan ngabongohan. Matak barang karasa aya angin anu ngahiuk bangbaraan rek ngarah pundukna teh. Ngan sakilat parta ngabelesat loncat ka luhur, jreleh jeung siut, clek. Parta geus anjleh clek dina dahan tangkal kiara. Si Busakal barang nyaho panarajangna teu ngahasilkeun. Manehna oge kalayan ngan sakiceup geus aya dina dahan anu sarua keur dahan anu sarua anu keur ditincak ku parta. Si Busakal tuluy nyabetkeun bedaukna rek ngahanca suku parta. Parta teu cicingeun. Ngan sakilat bedog lawan dipapag ku dahan kiara anu meunang motongkeun ngadadak. Dahan kiara meni ngabelesat. Duh des. Bedog si Busakal ampir we leupas dina cekelan leungeunna. Sedangkeun dahan kiara mah tetep nyuruwuk ngarah beuteung si Busakal. Seret ceras. Dan kiara nyuruwuk rek ngabeset beuteung si Busakal. Tapi tetela sakitu dahan kiara ngabeset beuteung si Busakal. Si Busakal teu cecel teu bocel. Padahal kekuatan eta dahan kiara teh lir ibarat besi sabab geus deusi ku tenaga lapisan anu rosak ku parta. Si Busakal geus nyakakak deui wae. Dahan kiara anu masih nyuruwuk teh ditiup ku manehna. Atuh eta dahan kiara teh jadi malik ngarahkan awak parta. Parta bangun anu nyala sena keranan. Ngepret eta dahan kiara tak siuk plak plak plak. Pluk. Dahan kiara teh murah. Kela keanan, kela anan kisilah, sabar. Naon sababna anjeun betrek ngaguna si kakakku lageningan kisilah? Tanya parta bari neuteup ka si Busakal. Hade dele. Ari si hayang nyao ka dewek mah. Yeuh, dewek teh dititah ngalanyewa si laing ku si Sarpa dele. Temal si Busakal. Uwuh we atuh, parta meni olohok ngadengi jawaban si Busakal kitu teh. Kunaon bet olohok deuleuh. Rumasa si laing boga dosa. Ceuk si Busakal. Puguh, kula mah teu ngarti ieu teh kisilah. Ari kula boga dosa naon atuh ka Ki Sarpa? Ceuk parta bari garo-garo teu ateuh. Urang ajar sia. Ingat-ingat ku si laing deuleuh. Nini ireng sobatna Ki Sarpa. Ayeuna keur gering ngaripuh alatan tatu ku gerakan cakar heulang boga si laing deuleuh. Tah aina dewek rek ngalanyawa si laing. Si laing teh rek disetorkeun ku aing ka si Sarpa deuleuh. Tembal si Busakal bari papatah. Parta sajongjonan mah ngahuleng. Ingat-ingat kejadian basa manehna tarung jeung Nini Ireng. Parta antukna mah unggut-unggutan barang ingat yen manehna kungsi tarung jeung Nini Ireng sobatna Ki Sarpa. Nyatana adi sabaguron Ki Jaya. Ari Nini Ireng teh harita teh rek ngancam kasalametan manehna. Nyaka paksa manehna nyelametkeun diri ku jalan ngagunakeun gerakan cakar heulangna keur ngarubuhkeun Nini Ireng anu harita keur tarung sataun ka tukang teh. Atuh parta meni unggut-unggutan sabab manehna ngarti ayeuna mah. Tangtuna oge geus pasti si Busakal teh memang dititah ku Ki Sarpa. Pok we parta nanya deui ka si Busakal. Kisilah. Kula mah can ngarti naon maksudna Ki Sarpa make rek ngala nyawa kula sagala. Api-api belagug sia teh. Yeuh, Ki Sarpa teh hayang ngalapati si laing. Lantaran hayang males kanyeri anu karandapan ku Nini Ireng deuleuh.
temala si busekel. Parta, antuk nama ngarasa salah oge. Tapi lamun manehna tengah bela diri, tangtuna oge manehna nu bakal bobor karahayuan. Parta pok cumarita deui. Kisilah, lain kula ngahaja rek ngaguna sika kanini ireng. Tapi kula teh ngan ukur ngabela diri we bungkul. Nyalamun teu kitu meureunan kula sorangan anu baris bobor karahayuan. Tah ayeuna mah kieu we. Ieu ramuan bikeun kanini ireng terus inumkeun. Nya insyaallah tatuna bakal gancang cager. Ceuk Parta bari ngasongkeun ramuan ubar pikeun sinini ireng. Alah, montong loba bacot sia. Ayeuna mah gerab baca jampe modar deuleuh. Si lain rek dikirim kana raka ku dewek ayeuna kene deuleuh. Tembal si busekal. Parta teu ngalobakeun deui omong, gancang manehna pasang kuda-kuda. Tungtung nama derwe eta dua jawara teh tarung patutunggalan. Kumaha mimitina si busekal nepi ka bisa dititah ku Kisarpa. Kieu pamiyarsa. Kisarpa teh ngarasa ambek pisan ka Parta anu geus ngakibatkeun nini ireng sobatna tatuparna. Alatan kakeunaan ku gerakan cakar heulang andalan Parta. Nepi ka ayeuna nini ireng can cager keneh geus salila sataun. Kisarpa nyanita we ka Kirawon alias si busekel cenah neangan Parta. Kisarpa hayang mangmaleskeun ka nyeri ka Parta. Kirawon dibayar ku Kisarpa make duit anu teu saeutik. Tah kitu mimitina mah pamiyarsa. Pangna Kirawon neangan Parta teh. Kirawon rek nyerahkeun sirah Parta ka Kisarpa ditukeuran jeung duit anu sakitu lobana. Tah harita ayeuna urang balikan deui kana tarungnya. Ayeuna urang tuluykeun ku marongkana tarung antara Parta jeung si busekel. Si busekel alias Kirawon dina kacepetan anu luar biasa. Harita teh ngahembatkeun bedogna rek ngarah kana beuheung Parta. Parta kalawan tapis nadah bedog ku dua ramona. Selep bedog deh dicapit. Trak bedog Kirawon potong. Parta temicen kesempatan ningali Kirawon keur balanga. Jubrot siut jubrot. Suku katuh Parta nyayang kana hulu angan Kirawon. Hiuk lengan kencap Parta ngahanca cariham Kirawon. Solontoan gubrak. Kirawon ngagubrak. Des jebret dak. Ayeuna mah peureup Parta anu buleud ngahakam kana beungeut Kirawon. Tapi memang Kirawon teh jawara tulen. Harita kene Kirawon nguniang hudang terus musap-musap dua dampal leungeunna. Wus wus wus. Dina dua dampal leungeun Kirawon kaluar sinar. Nu saterusna eta sinar teh ngablesur rek ngarah kana awak Parta. Parta teu cicingeun harita kene nadah serangan sinar kiriman Kirawon. Bledak duar. Dua kakuatan diadu. Jeleng. Parta luncat kaluhur terus notogen awakna rek ngahanca sirah Kirawon. Parta kapaksa ngaluarkeun jurus andalanana nyaeta gerakan cakar heulang. Hiuk. Dua dampal leungeun Parta anu mangrupakeun cakar heulang ngabeset kana dada Kirawon. Diaset siuk beret beres alak. Koceak. Kirawon moceak. Dadana gorowong bari jeung ngaluarkeun getih hirup. Sanajan Kirawon ngabugan elmu batu karang oge tetela. Teu kuat nadah gerakan elmu cakar heulang mah. Gerakan cakar heulang teh elmu pamungkas andalan Parta. Ah. Koloyong, solontod, bro. Kirawon tenggap mulia namru ngarumpuyuk harita kene. Kumaha kisilah bisi mah bisa hojah kene adika. Ceuk Parta bari ngajejeg pigelangan dengan Kirawon. Ampun, ampun, cakar heulang. Ampun, kami rumah saele jajaten ku anjeun cakar heulang. Tembal Kirawon, anu saterus nama Kirawon teh menta dihampura ka Parta. Moal rek wani-wani deui camplak jeung ngaganggu ka Parta. Parta akhirna mah karunyaeun oge ka Kirawon.
patra parta, terus ngaluarkeun bungkusan leutik tina saku bajuna. Pok ngomong ka Kirawon. Baraya, ieu tipung balurkeun kana tatu. Insyaallah kalayan pitulung ti mantenna. Eta tatu teh baris cager saterehna. Terus engke sesana bikin kanini irang. Sesuganan we, bisa nyagerkeun tatu nini irang. Cek parta bari ngasongkeun bungkusan leutik tea ka Kirawon. Kirawon kacida atuhunana, gancang eta bungkusan teh ditampanan. Sanggeus kitu mah parta indit deui rek neruskeun lalampahanana. Kirawon barang ningali parta tuluy indit teh, gancang wae manehna nganuhunkeun bari pok cumarita rada ngagorowo. Jang parta, jigana ujang teh panasaran ka jalma nu ngacapi bari ngaleuang teh nya. Lamun teu salah mah eta jalma teh tukang ngamen. Tapi teu ka tiap-tiap kampung ngamena teh. Kampung anu sok didatangan ku manehna teh aya 3 kampung, nyaeta Kampung Pasir Hayam, Kampur Lamping jeung Kampung Cilajajang. Cuk Kirawon bari ngagorowo ngabejan ka parta. Sabab parta katempo geus jauh leumpang nate. Partama harita teh jongjon we leumpang teu malire ka Kirawon. Kirawon teu eureun terus we harita teh cocorowokan. Ngan tapi dina nalika keur kitu ujug-ujug. Uluh. Waktosna kabujeung seep wadia balat ate ofisial. Keun atunya. Ya dongeng teh urang cekapkeun heula we dugi ka dieu. Insyaallah enjing pageto baris dilajengkeun deui. Atuh ku kitu ku kieuna mamang sajamit mungkur amit mundur ti payuneun para wargi sadayana. Hayu ah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.